Dina ucapan heula ayeuna mah dibuka kitabna supados umum terangeun masyarakat terangeun ieu teh lain ceuk abdi. Contoh kahiji dina masalah Quran heula. Satengahna pamurtadan bangsa panggawe anggota nyata micin kalimah Quran karena pakotoran. Sanajan pakotoran henteu najis seperti micin kalimah Quran karena tampolong nanaonan. Tampolong aya cai wiwisan mah atuh benten deui eta mah. Karena pakotoran tampolongna cidu, pan cidu mah teu najis. Atau karena jalian pamiceun runtah pan teu aya najisan ta jalian tempat miceun runtah teu aya najisan dialungkeun gadinya murtad sami. Sumawana lamun kajamban mah atawa kasusukan eta mah pan seueur kotoran. Jamban tempat ibah, tempat wiwis. Susukan tempat ngocorna cai kotor. Komo ka dinya mah. Atau ka jalan-jalan bakal katincak ujarna. Nya kitu deui kalimah hadis jeung sakakarina kitab-kitab ilmu syarah nya kitu deui jenengan agung seperti jenengan Allah atau jenengan para nabi, para utusan, para malaikat eta kabeh oge sarua bae jeung kalimah Quran dina pada mantak murtad miceuna kana pakotoran. Sanajan eta kalimah teh ayana dina kertas-kertas bangkarakan seperti dina urut-urut surat-surat, dina surat kabar, dina bangsa merek, dina bangsa adres, dina ujian barudak SMP, ujian barudak sanawiyah, pan ujian kayak bahasa Arab atau ujian Quran hadis. Salemar geus diusian geus dipeunteun terus dikeupel kertas eta dipijeun we ka tempat runtah. Kade eta mah tak murtad lamun haram hungkul mah leuweung bisa tobat biasa ku istighfar. Ieu mah murtad keluar dari Islam. Tanu jadi masalah kunaon dina pepetasan aya Quran. Begitu diledakkeun meledak petasanana nu ngabrol teh Quran ternyata eta kertas teh Quran. Kunaon telompet disoekeun kertas Quran. Si horeng kertas Quran mah bisa dipaling di masjid, bisa maling Quran di madrasah di masjid da moal aya nu nangkep maling Quran mah. Kertas apa teh kudu meuli ta Quran nu geus saroe. Hayo dijieun pepetasan. Hayo dijieun kembang api. Ieu jam hoe hayo dijieun terompet pantos katangkep basah tos kanyahoan abdi ge gaduh itu pan tilas ledakan petasan sapotong anu panjang tu Quran nunggu ditinggal. Jadi lain menang nulis anu Quran asli anu geus sararoe di pulungan berejeun ame teh kudu meuli kertasna tah eta pamurtadan lamun urang geus nyaho nu kitu maka wajib ingkar, wajib nyegah, wajib protes mun bisa mah disusul di mana tempat nyieunna ieu. Sabab ieu ngaruksak Quran. Da teu kaciripan petasan mah dilebet Quran mah dibungkus, dibuleut-buleut. Mangga eta upama dipicen kana pakotoran pasti mantak murtad. Cekap tah teu gaduh ilmu. Hayang Quran teh samarangan nyimpenna. Dina mangle, dina majalah, dina surat kabar, Quran teh da teu boga ilmu teh ya. Hayo ditulis dina plang. Mungkin teh mun ruksakeun amru ngagubran katincakan Qur'anna. Jeung satengahna deui pamurtadan bangsa pagawean anggota nyata ngarobah Quran. Pada uga ngarobahna teh kalawan nambahan aksarana atawa kalawan ngurangan atawa kalawan ngagantikeun kana aksara sejen pon eta mantak murtad.
Astagfirullahaladzim. Ieu ngalaten di Quran atawa kalawan ngagantikeun kana aksara sejen. Eta kabeh mantak murtad. Quran ditulis kulaten mantak murtad tupan teu nyaho. Tiga dua ilmu teh da ditolak. Ayeuna aya di Quran lagam Jawa. Toh siji da ieu. Anu kadua, masalah sasajen kopi teh sekedap ieu keur nyaritakeun pamurtadan. Teu meunang Quran ditulis ku laten murtad, teu meunang Quran dialungkeun ke tempat sampah murtad. Tara Quran nama mun eta undangan aya bismillahirrahmanirrahim. Anu ti payun tos dibahas dan teu dicepeng kitabna. Ieu cepeng kitabna pamurtadan karangan Mamah Gentur sami jeung Majmu Syekh Soleh Samaran. Jeung sawalehna deui nu mantak murtad nyaeta nyebut alus kana lampah gote gitu sekedap. Jeung sawalehna deui nu mantak murtad nyaeta lamun hiji jalma teh migawe dosa gede bari kumanehanana diangkeun lampah bener. Migawe dosa gede diangkeun lampah bener, migawe dosa dianggap lampah sae ta eta. Maka eta mantak murtad. Maka eta mantak murtad. Malah dina kitab Ghazinatul Asrar upama jalma maca Quran di lagu-lagu bari ria kupingkeun. Lain nyaram kuro, lain nyaram ngaalus-alus maca Quran, lain nyaram ngalagu-lagu maca Quran, lain kudu alus maca Quran mah kudu geunaheun di lagu-lagu ngan bari ria. Tah nu bari ria hayang euleuh-euleuh, hayang oleh-oleh, lain karena alok, karena hayang oleh-oleh menang piala, hayang euleuh-euleuh, hayang juara internasional, hayang juara kabupaten, hayang juara provinsi, hayang dieuleuh-euleuh, jeung hayang oleh-oleh, hayang menang piala, hayang diumrohkeun, hayang diongkosan ka Mekah. Ta eta teh bari ria hayang ka alam ku manusia turun ku hiji jalma sejen disebut alus eta maca Quran teh. Maka eta anu nyebut alus teh murtad. Nu maca Quran mah teu murtad. Dan haram hungkul sabab maca Quran bari ria. Ari nyebut wah hebat euy alus maca Quran teh, tanu nyebut alusna teh eta mentak murtad. Mangka eta anu nyebut alus teh murtad karena nyebut lampah alus kana lampah haram anu mujma' alaih haramna. Dua tadi micen Quran ke tempat sampah jeung ngalatenkeun Quran mantak murtad. Atau ngani-mani we urang ngalatenkeun Quran, Quran ditulis ku laten. Ai teu bisa mah tong ngalatenkeun Quran diajar heula tulisan Quran. Kadua kahiji ngalungkeun Quran ka tempat pakotoran. Quran mah moal ngan eta dina majalah, dina koran, dina ujian-ujian barudak, dina kertas-kertas surat aya Quran dialungkeun ke tempat kotor. Ta eta nu mantak murtad. Kadua Quran ditulis ku salian huruf Arab. Nu katilu aya nu maca Quran di lagu-lagu bari ria, ari teu ria mah wios. Pali mah bari ria, terus disebut alus. Eta maca Quran bari ria teh tah nu nyebut alus teh murtad sabab nyebut alus kana lampah anu haram. Jadi nu nyebut alusna teh tuh ka tilu nya, kaopat. Jeung sawalehna deui anu mantak murtad nyaeta mencit domba atau mencit hayam kalawan sejak ngagungkeun ka dedemit-dedemit, sejak gawe ka deheus ka dedemit-dedemit, cara ngagungkeun ka Allah Ta'ala. Ari kitu mah sesajen benten deui tah eta mah bangsa surutu daugan mau hayam daging, bangsa serujakan eta mah geus asak ada halan geus jadi. Ieu mencit domba dikubur hulu nah.
Masjid Muning diarak hulu anu jadi masalah. Masjid Domar, Masjid Muning dikubur hulunya atau teu dikubur hulunya teu ngan geutina urat aret diulas oles karena bangunan penjembatan kana jembatanana pan aya anu nyieun sumur terus masjid hayam tageuti hayam teh dioles-oles di urat aret karena temokan sumurna ieu nyuguhan anu ngageugeuh di sumur nyuguhan mah tong ngageugeuh nu di sumur nu boga sumurna suguhan mah ku bolu kejeung ku ieu dibakar ieu mah ku geuti hayam aya keneh di lemur mah abdi mah tak jadi kieu ge pan rame cenah di Gunung Sameru aya sesajen di Tajong abdi mah setuju kanu najongna udah eta mah agama sejen agama sejen mah keun tong diganggu nahi munkar mah umum rek Islam rek kafir aya kafir mabok-mabok hareupeun urang wajib dicaran aya kafir jinah di hareupeun urang wajib dicaran komojen mah Islam pan Gunung Sameru mah eta mah umum lamun di kamar sorangan silakan ditajam ku urang doraka da asup ka kamar batur ka imah batur ai di walungan di jembatan di gunung nu meletus di bendungan bisi meledak nyen sesajen eta mah ka umum katingali ku umum wajib bicara ieu mah kiaina ngabela kanu sesajen cenah ulah ditajong ulah dialungkeun geus kudu kumaha tuh panahi munkar kuduna anu sesajenna bejakeun ieu urusan umum tah di urang ge sami di urang ge sami ieu anu ngageugeuh bisi ngamuk ya nu ngageugeuh dina tanggal caringin asli cuma lain nu koneng baheula anu ngamuk tong hina cenah ngageugeuh nu tanggal caringin mah Golkar eta mah tanggal caringin nu mana ieu mah keur nyaritakeun teu meunang sesajen di hanapeun tanggal caringin jadi kasih nunggol kan pas zaman Bapak Soeharto wae tapi nama teh balageur Golkar teh tara-tara ngamuk soalna partaina seueur ieu mah tah dina hanapeun tanggal caringin itu sesajen ieu kanggo nu ngageugeuh na tanggal caringin sahan ngageugeuh jin bangsa dedemit murtad nu ngageugeuh na tanggal caringin anu melakna mah menang melak saeuta melak tetangga ieu mah sesajen jang nu melak tanggal caringin wios ge dicopot kudu melakna meureun moal naon eta udah lain ngagungkeun ka dedemit ngagungkeun ka nu melak tanggal caringin malahanan sing gede sesajen ame atuheun diganyar da eta mah ka jelema ieu mah sanes mencit hayam mencit domah atawa hayam atau muni kalawan seja ngagungkeun ka dedemit seja gawe kadeus ka dedemit cara ngagungkeun ka Allah Ta'ala mangka eta mah tak murtad serta eta pencitanana haram di dahar si daging domana teh haram di dahar da mencitna lain kana Allah sami sareng nu dipencit kudu ihram jelema keur umroh ihram umroh pepencitan haram tah si daging hayam daging domana teh haram di dahar sanajan nu mencitna orang Islam da keur ihram haram mencit keur ihram awewe haram make masker ieu mah make masker keur ihram keur tawaf teh udah titah pemerintah kudu ngangge masker kajen tong ihram atuh kajen tong umroh mah sunah pahalaman mah haram kajen teh tawaf biasa we henteu niat umroh teu niat haji nya henteu niat ihram gitu tawaf biasa mun lalaki make pakaian biasa anu henteu kakurung di tawaf nanti tawaf biasa tawaf sunat sanes tawaf umroh sanes tawaf haji sanes kakurung ku ibadah haji ku ibadah umroh sanes eta mah wios ini masker ijab kabul nikah teu meunang make masker
Ijab kabul mah dibuka we heula. Aneh hari ijab kabul nikah make masker dahar dibuka maskerna. Tong dibuka tuh maskerna dahar ge. Ame awe. Eta da corona mah ngadodohon dahar lain anu keur ijab kabul. Nya kitu deui salat make masker lalaki makruh. Keur salat make masker makruh. Komo di zona hijau. Alhamdulillah jadi apa itu terkait kan. Ai keur ihram lalaki kenging make masker, ieu istri nu kenging make masker. Kacamata hideung tah istri teh kenging nutupan wajah teh. Alhamdulillah ieu keur nyaritakeun kedah ngeelmu heula lamun sejana ngagungkeun ka dedemit ka dewa dewi sesajen murtad. Aya nu haram, aya nu murtad, aya haram mah lain ngagungkeun dedemit ieu mah nyungguh we kajang jurig naon wae teu ngagungkeun ieu mah supaya aman. Seperti anjing ngagogok di alungan ku urang tulang, jadi jempling ngagogokna urang liwat aman kos kitu kenging. Ieu mah lain saja ngagungkeun bisi ngaruksak bisi gunung meletus bisi bendungan bedah urang susuguh we sesajen ngagungkeun kanu ngageugeuh di tempat tah eta ngagungkeun kanu ngageugeuh di tempat ngagungkeun dewa dewi dedemit tah eta murtad. Ari masjidna biasa karena Allah ngan huluna dikubur tapal bah ngubur huluna haram teh da mubazir. Jadi ditafsir sesajen anu mantak murtad karena ngagungkeun dewa dewi, ngagungkeun dedemit-dedemit, ngagungkeun sanghyang-sanghyang. Henteu sesajen oge ku ngagungkeunna geus murtad. Seperti ngagungkeun ka Allah sabab cenah bisi ieu ngabahayakeun pantai anu mantak manfaat anu mantak madorot. Tah nu tadi emutan kahiji tadi masalah maca Quran kenging di lagu-lagu kenging di saya-saya ngan lamun badiria jadi haram disebut alus tajjelma nyebut toyib nyebut alus dan jadi murtad. Kitab pamurtadan karangan Mama Gentur. Kadua Quran ditulis kulaten mentak murtad. Cek Habib Usman mah haram, cek I'anatul Talibin haram. Wa tahrumu kitabatul Quran bil ajamiyah. Haram nulis Quran ku tulisan selain Arab. Nyata tulisan aja. Cek Mama Sempur mentak pupur, cek Mama Gentur mentak murtad, cek Habib Usman jeung I'anatul Talibin haram. Allah menyebut menang. Ngarobah karena keagungan Quran. Terus temen ngalungkeun Quran kata basabah cekap